Wilujang wengi wilujang patepang sinarang sim guring saparakata disarengan-rengan katresa kamelan salam Jaipong Putra Komara Mekar Jaya Acep Dartamuru padumukan anu matu alamat tepat di rombongan linggihna di dusun Pengkola desa Ranca Mulia kecamatan Patokusi kabupaten Subang kalebet ka Jawa Barat dina wengi gaibur kakokakersana sebul bentina raraga wali matul hitam namprak kedua panangan sadayana singulus rahayu barokah salamat salamat bapak miwa ibu hajat sakula wargi salamat anu di sepitar salamat para pamangku para pengangkat penanggung jawab hajat salamat para simpatisan salamat para penonton salamat anu ditonton ayah Rangga apana Dede Wira Dwi Komara Gening kieu rasana Jang Peri Susanto Bandung nuker kaedanan hiji wanoja geulis kawanti-wanti endah maliwarna puputan kembang kadaton geulis estu bawani ngajadi katingal taarna jaman terang halis ngajelir pangapungkung-kungungan lapai nak kada unsur kada nak nok sapotong jang kebe eta ibit na depok biola geninya namun papa katingali gegot gegot rot tiga nogrek mon tiga letok reken dong letok reken dong ya teh paribasa kieu akina gila kumaha jadi lagi kacang cilik kacang kino kacang panjang kekedengan hayang calik bari ngomong hayang lempang rerendengan Allah re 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 dengan re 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 dengan nyanggakeun mangrupikeun sawis lagu puhun lagu pangraja panggung dina lagu kitu adu alaye obat dulur alat dalam bandor dawi ayo isin-isin ulah era-era gerak